Cilok, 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 cilok. Cilok, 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 cilok. Ya, ayo, ayo. Mana ini? Hayang baso. Ini, ayo. Ayo, ayo. Beli ini, Mang. Beli, Mang. Naon, teu ngarti. Beli, cenak heads, teh. Heuh, sok sabaraheun, sabaraheun. Naon aing teu kaharti? Naon cenah cilieu? Kada dibungkus wae cenah sakuya tah deuleuh bumbuna acan cenah tah ngamuk. Oh, heuh poho. Poho atuh nu kewe nu ke deui erek diganti bungkusna. Ah, mana anjeun teu nyeleh. Nyao ah lieur. Aing mana erek kumaha deui? Aing meui manyo nunyun emueun. Naon deui jaket anjing aing kalah teu kaharti deui. Naon cenah bae eta bieu? Mi maho anjeun emueun di hohan. Ni anaan. Ah, kok mau kasih sama kehead? Anjir sih yang ngomongnya benar atuh kehead yuk, aing liur. Mau masa aing nunggu nyambungan, nak tekan tingusnya. Nyalain aing, aing. Apaan iya sih yuk nak tekan tingun? Ya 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 lah, aing kalah kagak aning para siapa yuk beteka harti aing. Gus, metong di duitan lah. Lu ini, ah. Balik aing yuk. Bagus, puting aing. Huh, kehead. Antanya menilai mana ya? Ayo dililir mah, tekan di mana? Iya bang, kenapa? Punten-punten, abi salah jalmi. Salah jalmi saha? Eta, mantan abi, duh mana wite, mantan abi mani mirip pisan. Oh, aa belum move on sama mantan nak. Ente, ente, neng, ente, ente. Hampir aing dibatu. Ah, aya si bangkong euy. Mal bener ieu mah. Ka mana mana budak leutik? Enon si hulu. Leutik-leutik ka aing da kapireupeunan matara ku anak hayam teh. Aya tamah naon manehna keresek euy? Curiga aing mah. Huh, sia. Tah deuleu. Tah, ieu mah sari lemon fresh tah anu bapa aing pesenan. Yang ke buka puasa cenah. Anjir gaya maneh. Yang bapak maneh meuli nu kieu. Di mana ieu meulina maneh? Hebat kieu. Aing eta meulina ti Sari Lemon Place official. Tah deuleu ieu ti tong nausia aing meuli mah. Oh, heeh. Panek meuli aing isukan. Ye lah bawa. Japri we maneh. Tadinya. Heeh, Sari Lemon Place official ka depos ya heuh. Ah geus lah aing ngikin ditelak. Si hulu tekaope aing mau keresek teh disangkana mau kejo meureun padahal mah teh nasi padang. Cil. Ulang ulah sia mah geuning. Kumaha? Pan sakedeung deui ge ieu teh lebaran. Heeh. Aing minta hampura euh. Tenang, salampura mah kabeh geus dihampura. Kan mun minta THR cicing lada aing ripuh. Prasangka goreng we ka aing teh. Padahal aing teh bener-bener eta teh men. Heeh, kan minta hampura mah dihampura ngan mun minta THR aduh cicing heula yeuleur. Ben. Aya naon geger dengan? Nah, itu ieu mah masalah pribadi. Gulunuk wae geuning. Masalah pribadi naheun, men? Lah, hanteu, men. Atau tenggulunuk bari jeung umak amuk sia mah. Bisi matak batal puasana. Oh, nya ketang bisi makruh, bisi matak batal. Tapi nu bener ketang mana teh puasa ayeuna? Puasa tuh ke head. Aya puasa sia ku mecrek. Teu bae eta siga si kicab bae anjeun na biwir tah. Alah, sok sudon wae sia mah. Yo, kehead sim karunya mana ti ka kolot? Karunya kumaha? Yo, kolot mana mah banting tulang, bekerja keras. Sangkan anak kembaran makan, ai mana kalah ka puasa geuning sim karunya. Oh, nya. Kolot aing nepi ka banting tulang usaha jeger aing madang. Aing ngadon puasa. Bola keletik aing sok dipapaksa ni tamadang. Duh,
Oh, ini tahunya kalau saing. Alah, aing balik lah. Adam. Oh, jing, jing. Kumaha ieu teh sakedeung deui lebaran. Can boga nanangin. Coba biasa eutik deui. Barang ning ayeuna mah harga-harga di warung oge sagala nararaek. Naek kumaha? Tenang wae atuh Nyi. Sanajan harga sagala naek listrik, beas, nararaek tong hariwang. Nyi dijamin kege resiko jang keur lebaran mah moal miluan naik. Tah, suka daya risaung ya. Nah, ya nanti ya Kevin. Sia ya bisik lebaran, aing nungguan keluarga cau ya, kena antekan kena wae. Duh, hampur acil. Aing kalian teu inget. Ngan kamari teh cenah wayahna heula, sakalian bulan puasa mah nepi ka lebaran rek diurang heula cenah. Balik kuya, kan aing geus sarua yang lebaran di mana ya, Nak? Oh, wayah, nah, Cil. Ya, puasa nu ayeuna teh nu terakhir, lebaran nu terakhir, mana nah yang di dieu. Keisukan mah di mana pasti santeng, Nak. Oh, pan aing geus teu kuat hayang ngabajuan, Keg. Ih, pan sarua, Cil. Aing geus teu kuat hayang ngabajuan deui, aing geus sarua wae. Kan aing ngaboro-boro keur ngabajuan. Keur meuli jang tajil na ge aing teu boga, ye. Deng, sia. Can kabur ya, tajil jang keluarga anyar aing. Cil, pan apal aing teh nganggur meureun. Aing masuk sa aya-aya bukana oge tu karunya. Eh menta tu aing geus sakalian tajil tu jeung keluarga cau karunya. Leng sia, aduh. Aing mah geus nyam pisan eta teh geus asa keluarga sorangan. Oh iya tuh ya. Tapi ada engke beli kan hot beli kusia. Heuh pasti atuh keur. Aing awas sukan mun teu nyantep. Oh, geus lebaran. Mayan anjing. Mumpuseun. Tara-tara ini ya, saya buka. Kevin, masih atur ke mana? Aduh, ante-ante ya, pogo magicom itu bener ya, di servis. Wah, mana naik di servis ya, Ken? Siapa? Ya, naik di bukanya. Ante bener ya, di servis lah. Servis kumana yang mau bisa dibuka ya mah, mau bisa dibuka sembarangan. Beranain ya, tara-tara nih. Yang mal bisa sembarangan atau kayak dia mah apa dia deleget di pola ya mata ada letak ada sembarangan ya bisa muka ya aji namanya mau tas ya ya aduh ji pan sok lo Bandung ngaku-ngaku puasan pika maghrib tapi ayo berang majikum ayo tapak muka gitu orang sok penasaran sok heran aduh nggak bisa tuh nggak bawa omong yuk kumaha kumaha yuk pola nak ayo lapar nyata segampang itu atau kehead ada segala rupa kayak kudu ayak jeng iya nah itu nah ada item di modalan kurang kah. Aduh, ya tuh ya misi ya, sabung kusin tah dari lima jauh ke warung kejo. Tah mungkin tuh hade, kurang itu bere nyaho pola nanya, sampai mana bisa muka he? Tah kehead pola nanya tuh, karena mungkin mah berem, tah lamun kieu mah, tuh tuh lu ingin celing, tah itu men, tah eta pola nanya ingat, mungkin mana nya? Kapan mana yang ngekas apa he? Ya nuhun ya nya, kurang lumayan lah sa, kalian yang beli bensin ya. Tuh gue tamat tinggal muka iya mana yang kecil. Yap. Jing, nuhun sarwa. Aduh. Ternyata si kehen baik. Jing. Anda kosong ya mah. Aduh. Aduh. Enak badan ini. Kandil dulu dikit ah. Tadi buka puasa cuma makan sendok. Kevin siga mah nasi padang euy. Juga noe daekeun jeung tukeran jeung kuahna ieu yeuh. Kamari hayangan kuahna si kehen teh.
Cil, kurang teh inget, eh kamari mana hayang kuah baso cenah lintah. Lah kehen sia teh, kedawe aing mah apal aya kahayangna bageur sia teh. Jih, lain kitu. Heupan imam bisi ek di kuahan kitu eta. Duh, nasi padang jaba. Anjir. Ieu sanggu hiji deui sabungkus deui jaba yeuy. Aduh, naon ieu dagingna deui. Ah, geus sih ulah-ulah. Ieu mah jang ke deui. Ieu ge aing kurang keneh yeuh. Bisi cicing aing ka madang. Jih. Bisi ek iyo, bisi ek di kuahan mana ye, urang mah bae lah nu itu we atuh. Bae itu mah tingna deungeunna kita apal. Alah, moal moal moal. Sia ge aing pira menta kuahna meni koret. Teng mana cil? Oh, ka tulah cil urang balik ka nya. Dagang deui tah. Si kehead main lagi koret kehelaan yang aing kudu mere mah. Aing ge lapar keneh.